wa nunajjil minal qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minina. Ya Qur'an teh jadi ubar oge jadi rahmat keur sakumna jalma anu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Tak nina sapalih katerangan dijelaskeun kudu mikanya aranjeun kabeh ka ahli anu maot aranjeun kabeh ku surat Yasin. Jadi jalma anu maca keur sieun tasieun kunaon wae eta mah rupa-rupa tina pirang-pirang kasieun. Bacakeun ieu surat Yasin. Mangka Allah bakal ngilangkeun kana kaprihatinanana kana kasieunana eta jalma. Rek maot na karek sapoe, dua poe, tilu poe, saminggu geus sataun bahkan puluhan tahun. Terus kudu mineng dikiriman ku surat Yasin. Sehingga diucapkan dina penjelasan anak iya hadis inal ja'i'a sanjana jalma nu rapar ida koroaha dimana maca isi ja'i ing iya surat Yasin bihuduril korbi kalawan hadir hati asba'ahullah mangka bakal ngawaregen kaeta jalma sopo Allah Allah min padlihi tina padol Allah wa in qara'aha jeung lamun maca ing ieu surat Yasin sapa al khaifu wong kang wedi jalma nu sieun ada haba mangkang ilangaken sapa Allahu Allah taala le mahlur Allah haznahu ing prihatine ieu khaif wa khaufahu lan tegese kasieuna ieu khaif. Jadi jalma anu maca keur sieun pasieun kunaon wae eta mah rupa-rupa tina pirang-pirang kasieun bacakeun ieu surat Yasin mangka Allah bakal ngilangkeun kana kaprihatinanana kana kasieunana eta jalma min fadlihi wa in qara'aha al faqir jalma lan lamun maca ing ieu surat Yasin sapa al faqir jalma anu fakir. Biasana pakir mah gede hutang teboga nanaon ejeng sajabah-sajabah halaso mangka guculkeun Allah halaso mangka ucul eta si pakir min dinihi tina hutang na eta si pakir wa ida qoraha jeng dimana maca ing iya surah sopo dul hajati jalma anu boga pangabutuh tadi dia qodallahu ta'ala hajat tahu mangka bakal jumponan Gusti Allah karena pangabutuhna eta jalma waman qoraha waman lan wong qoraha kang maca isi maning ieu surat Yasin pisubih ing dalam waktu subuh ya kunu mangka bakal ono isi man fi amanillahi dina keamanan Allah taala ilal masai maring suri-suri. Coba jalma anu maca eta jalma dina waktu subuh karena surat Yasin. Mangka bukti eta jalma teh aya dina keamanan Gusti Allah Subhanahu wa taala nepi ka sore. Sing gede keyakinan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala dina kurnia Allah Subhanahu wa taala. Dirasa palih katerangan diturun kena Qur'an wa nunajjila minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minina. Ya Qur'an teh jadi ubar oge jadi rahmat keur sakumna jalma anu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Wa fi baldatin lan ing dalam endi agara ida tuliat tatkala deh baca ieu surat Yasin au fusirat atawa dijelaskeun ieu surat Yasin rafa Allahu ta'ala anhum mangka bakal ngaleungitkeun Gusti Allah anhum ti ahlina eta nagara al bala'a kana balai wal qahta faila wal gola'a panglara wa ta'una ta'un wal wabah wabah termasuk penyakit kalawan kamuliaan anak yakura waman koro ahapil layali yakunu ahluhu
Waman yang jalma koroha kang maca yaman ing iya surat Yasin pileli ing dalam mungi hiji jalma maca surat Yasin di peti ya kuno maka bukti ahlu ahli naeta si jalma majikan anak na ahli bi amanillahi ta'ala dina keamanan Allah subhanahu wa ta'ala subhi nepi ka subuh waida kuriaj bayetina penjelahan sarah hadis tina pirang-pirang katangtuan kautamaan anu seueur hiji jalma macakeun surat Yasin bahkan waida kuriaj di mana dibaca alal maiti ka mayit aya mayit ya. Dibacakeun surat Yasin dihususkeun pikeun mayit khufifat maka bakal dientengkeun anhu ti eta mayit opo adabul qabri siksaan kubur irkana lamun tema bukti si mayit min ahlil adabi ti ahli adab naudzubillah sumana naudzubillah wa ila lamun tema ye si mayit teh lain ahli adab patakunu mangka bukti pi ruhihi wa rohatihi dina ruhna eta si mayit tegasna enak-enakanana si mayit eta jiadatan tambah-tambah jadi lamun tema ye si mayit ahli nikmat mangka bakal tambah-tambah kanikmatan naon sababna li anal kobro karena satu huni pakuburan eta raudotun patamanan min riyadil jinani saking piro-piro patamanan surga al-khuprotun min khuprinirun atawa sakedukan tina pirang-pirang kedukan arka tak nina sapali katerangan dijelaskan kudumikanya ah aranjen kabeh ka ahli anu maut aranjen kabeh ku surat Yasin tak untung ya ayana tahlil deh ngarealisasikan atau tapi ngajalankan tina dauhan sapali keterangan hadis yen kudu mikanya ah aranjen kabeh ka ahli anu maut aranjen kabeh ku surat Yasin rek maut nak rek sapoe dua poe tilu poe saminggu geus sataun bahkan puluhan tahun terus kudu mineng dikiriman ku surat Yasin yang ngajadikeun hiji mediator ngajadikeun hiji wasilah mikanyahna sehingga wasilahna surat Yasin surat Fatihah lamun teh mamayitna ahli siksa sig diringankeun bahkan teu diayakeun lamun teh mah ahli nikmat sing tambah-tambah jina kanikmatan